Oh, tuh yang ngopi. Tadi itu kamera kalau kerja gara atau tadi. Nah, man pacul. Man pacul. Kenapa pacul butut tadi bakal dia tuh? Olin butut, locot. PRT, tadian ngopi wae atuh di tinggal-tinggal ini kurpina diuk. Aduh, benar atuh. Waduh. Aja di kamera terus. Rusak. Bekal mah ngajajar ya aduh, dia si catering. Parah dah. Takuan. Catering. Mulai jang. Ikan. Naik kamera dewek keureun. Di podon nanti tadi teh ukur pinah diuk podon aduh. Menerkeun jalan di Cisurian kur ngilu ngopi unggul. Oh ikan, supir dam truk, daikan ikan, weh. Mantap. Oh, tanahnya. Sawah dengan dua batai gerakan Minang. 4 kali orang pangihnya. Oh, pangih di wae. Kabar mah teu pangih mah Jang. Hah? Gerakan mah. Ah, diserang golongan urang mah angus anu ge. Serang RT, serang lah. Saya barang le ka di sini tadi urang. Oke, ieu tadi mun ieu tadi. Tuh, udun heula. Oh udon. Dari ada capek atuh ngaduk wae cek urun-urun. Ngebese. Oh iya ya. Lungse lah tas Bos laut wungkul ikan, weh bos laut wungkul. Dahar jeung ieu asin. Tuh komo calon lebay ikan ukur uduh di kadieu teh, aduh. Jadi calon kulo mah kudu ada kamera. Kamera per ieu keun setorkeunan. Darkeunan pakawo. Gua butuhkeun itu. Tutungul tuh. Jadi calonnya kumpul dari kadieuna. Jadi membual. Calon kan sao aja yang mau. Aduh. Hidup kok. Mang jadi korek jadi lemah. Ngomong korek lager mah. Gara-gara rek medek wah. Burak barik ada ya. Foto pemajikan kudu daekeun hayangna. Kade tata. Di dihana saur tata. Tunggul. Mangren di dina. Ulun di dina. Saur tun. Ala di sini tuliskeun. Jalanna potong. Yuk gerakan heula. Beda deh ya sudah.